Sakit hati luka sungsi.
Terus pakir mah hidang cibunuk itu kabel kita tak tinggalin nanti. Ya kan iya karep kakak semua. Iya sekaku dia sih. Patah tangan tina karasa. Karasa kumaha, karasa yang iya diri ukur sasampiran, awak ukur sasampayan. Ngan kagaduhan gablek naon manusia di dunia. Cih, leres, leres, leres. Tuh, timalannya. Boga naon manusia di dunia cuma gote. Boga naon manusia di dunia gede gulute. Sagala di aku itu imah halus anu aing, mobil mewah anu aing, elmu pinter anu aing, pangkat anu luhur anu aing, jabatan anu luhur anu aing, pamajikan geulis anu aing, pon kitu deui salakit kasep anu aing. Teu mikir aing-aing anu saha. Itu tanah anu lega anu aing. Meureun lamun kaparengkeun eta tanah bisa ngomong, meureun ceuk tanah teh siap sakedeung deui bakal dileg-leg ku aing. Tah, timalanya tah. Sagala di aku ya aing sakti mandraguna, ya aing tirakti kade, ya aing sakti tempo benang muntabe maang ngerwe muncut angerwe ngayer angerwe dengan kucuk jamu naon atuh manusia teh si horeng manusia teh la haula wala quwata illa billah fil arifil aji daya upaya terdaya jeung terupaya angin kagungan Allah tapi naha loba keneh manusia anu nararoyon keras beuheung miuni bagong datang aturan ti ditu teu digugu. Datang aturan agama teu diterima padahal agama dikamanusakeun teh supaya manusia salamet dunya jeung akhirat. Ulah model panaya kana sini. Rinik-rinik. Mulai karti tadi. Cing harti kawin cikiri. Lamunnya kana raga cing apal dasar agama tuh. Abong turunan. Ai hartina agama teh ageman hirup. Ai hartina agama anti weh cinta damai. Setiap agama datang kejahatan kudu musnah. Setiap agama datang kakacauan kudu lolos. Setiap agama datang korupsi basmi. Balik deui ayeuna urang balik deui kana fitrohna manusia. Ai petrohna manusia teh hakna manusia. Ai hakna manusia teh tilituna. Sumuhun sidik tabrik amanah jeung patong. Nafsuna mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah. Tah anu tadi agama dikamanusakeun teh supaya manusia salamet dunya jeung akhirat. Sabab naon manusia beda jeung sato. Anjing buduk di jarian paenangan ukur bilatungan tapi manusia sajabati bilatungan bakal pamih jeung balik. Anu perlu dipertanggungjawabkeun di yaumil akhir melak hade buah hade melak goreng buah goreng. Allah yang dan lengan ulasa copot-copot nan lamun lain copotina nan celi ulasa denge-denge nan lamun lain dengekeun nan
sumur ulah sombong-ombong lamun lain omong kedengana panor ulah sakempot-tempona lamun lain tempolengana tak iya masalah panor kalau banan kasinggung iya lalaki terus ditempo atau katempo kedua kali eta ngarana ditempo setiap ditempo eta dihaja setiap dihaja bijilna tina hawa nafsu ai hawa nafsu sakiraneunna na teh iblis atawa setan anu balukana kumaha ai mata neuleuh kawewe babaturan urang nu dihandap mulatek mamang bawang pada dasar ini calana teh lamun neuleuh nu kitu teh heuh buru-buru tungkul bari ngomong astagfirullahaladzim danaon bakal jadi balukana ke urang yaumil akhir aya mamalana anu teu hade ya lah sah juga teu ngiru teu eta duh hay momong-momongkeun awewe teh mah diwai lain kalau mana mana ada sakit-sakit ya tuh hari-hari mau kan 17 tahun ya yang gitu teh waduh syakirat ya gini kita suka kebiru ngomong-ngomong kamu naik aww kuboncengan di luar gina motor balikin tuh mikir nanti kan dulu kamu naik mobil teh mungi apa itu dulu gitu kan kayak metanolah lain aing mah ngadangukeun ceramah kieu teh lain kalakah ngarti kalakah tunggu ah setan mah kitu wae awana teh beda lain lolobana ieu mah lolobana maci komo pamimpin-pamimpin urang lolobana ieu mah sampur saur tanpa ukur jeung jan nya bahasa ukur ngomong ukur teh jeung pembuktianana lolobana nepati mah pembuktianana lain awana gawena nu penting mah gawena rancangi rahayat mah teu butuh janji rahayat mah teu butuh janji butuh lagi bukti ayeuna mah prioritaskeun kaya rahayat krisis di nagara urang ayeuna euy cenah martosna tapi kan ka korupsi teh diheureuykeun ayeuna mah diheureuykeun kumaha maksudna aya korupsi naon sagalana korupsi barang korupsi berjamaah korupsi berjamaah dipoto tengarun itu eh kini hararepi karo senang-senang karo jararangir karo jararangir korupsi korupsi katewa KPK karo nembrakun mana yang kena tiang istri karo Bapak Aing disubuhan alah lapar kemudian kita tadi ayah yang ke anak daun kaget kami kita tayobir dari pekerjaan itu udah kamu usupin dari itu lain eta babasaan pun lanceng ngit-angit kalau kemana sih eta malah kurima lamun kadang ukur ceramah teh geberai hati-hati teh perwater kopeh ya kita masih kami di api sok kadang ukur ceramah teling kasih tay mati itu awan awas saha eta teh di luar teh kunaanak nah lain calukan ka dieu sono kaula teh sok ari sieun teh sok ngisinkeun si eta mah sok malas eta mah sok ngisinkeun bisin sakali calak naon aya kang geuleuh jeung naon nyewa jeung naon kolot aing ka aing sorangana tinggali ulu tinggali susu bahan kita beak sorangan karena suka ingat ke anak dan ke curah anak di luar itu nah ini Arjuna ayak naon jemaksud naon
asalan itu pasukan. Pasir sumping tadi sok gerak tebal sakar awas. Allah nuker layak. Saprakara kawat desolo. Terwaya desolo. Anu kaduana. Kaulah balik nyuhun ke kamana. Rekmenta kamana. Timala umaha. Teta dina waktu saya nakir. Meneang terang Pandawa sang Kurawa teh eureun-eureun napas ya teu kaopa aya masalah sakedipas ya teu kaopa aya masalah sakedipas ya dugi ka Pandawa dina waktos harita eta dibalik sagala-gala dibalik sagala-galanya ka Pandawa sareng kaula sareng dulur-dulur kaula sadaya eta diuruk dibalik sagala-gala. Untung aja talianak kodas ngalian kaulah tenutur penuhnya talanak tukika ayana tika pungkur geta negara astina teh bakal dipasrahkan hak warisna teh Kapanawa tapi Kurawa mentapikin pitempat ilana tetehwa ineta Raka Bima teh hoyo ngarebut negara aslina tapi dipertahankeun wae dugi ka tadi nyuhunkeun hak negara tapi kumaha Kurawa saratus ditempatkeunana jeung negara. Jadi kumaha anu balukarna pun raka yang prata senanya eta sumpah. Sumpah na rek lapa-lapa leuwung pikeun patempatan Kurawa ulur-ulur sadaya. Rek lapa-lapa leuwung pikeun patempatan Kurawa. Dawuh Ki Malang. Oh jadi nagara astina teh dikeun rantang babarkeun leuwung pikeun patempatan anak Kurawa. Dawuh Ki Malang. Ayo leuwung naon-naon. Leuwung naon leuwung warna warta. Leuwung naon? Leuwung alas warna warta. Alas warna warta. Dawuh Ki Malang. Ingat aing teh ka telah nama alas amar. Lebong bongbong semua bongbong. Berselama kejadian bahulah didinya. Manusia datang kadinya terbalik tuh. Tong berola manusia adalah makhluk anu ngapung luhur raga kahana. Parang siang ya hidup eta lawang tekat sida angkerna tapi dah kumaha ya parantos di halang-halang eta-eta raka raka sena tetapi nah ada kemarahan atos janji ya temenang icare ayat atos janji maka ulah siap seburan yang kuos. Ya aik itu mah hidup sok lakonan ngeran lain hati lakonan cing percaya doa yang ayah isaku kami hidup sok tina kanan etage jang dulur-dulur kene meren Pandawa tenya ahenin Kakurawa sok lakonan anu lain hati lakonan duh timalan ya kaulah balik pamir langsung terasnya bantosnya kakak-kakak meratasin nantikir ngapapan ala suana marta yap bangga nuh timalan ya Thank you.
ngajajak tuang putus. Kamana si cepot, si dawala, si gare. Ayah sih, ditahkan iya, atuh sono, Allah teh. Mangga. Ya, kakang sudah ditahkan iya itu. Dah, ayo ngespe aku iya, kamar ayo kita asyik. Aturkan semua pengabak tos bokap. Oh, kita terima jang. Maha itu ayo, opiannya sebeak. Belajar kekara kita kejar om. Opiannya sebeak, nao, itu ayo itu ngopi-ngopi aja. Hanaan, dulu itu ayo itu. Bisa ngapi. Barak. Alah, ngaturkan semua pengabah teruslah diterima dawala cager dawala nyasok api ngajuna bising ayah naon-naon di jalan mangga atuh agan dia mugia panjang uswa amin mugia agung ini amin. Mugia dilancarkeun sadaya pamaksananana. Amin. Aya kahayang sugeng kata. Beda sadaya hayang mah. Mangga tu abdi bade pamit kagak. Sok berarti da kana dawala. Mangga. Dawala. Lan. Iya. Tah, aya 200. Hau kita kan. Ada temetah tuh. Bios, sadar bios. Iya, tenanau, sok copot jam bekel. Bios. Tenanau, copot jam bekel. Alah, udah kobok, biro, kasih roh kita. Gimana orang ini, teh? Bangga tuh, kan? Sok. 200 ribu, ya. Kita lenteng, dong. 200 ribu. Waduh, si dawara 200 ribu, woy. Tidak ada orang 200 ribu, kamu lanjut lah. Beres, berarti 500 ribu malah. Tapi kesami, berusin, boleh pamit. Mugia akan ini, panjang yuswa, agung milik. Amin, umum badan aja, malah tuh sih, sok, punya kanan badan aja. Hati-hati di jalan. Oh, Ini dia. Mugia agan di dieu sehat salalawasna. Amin. Dipanjangkeun uswana. Amin. Diagungkeun rezekina. Amin. Mugia pasantrenna langkung majeng. Amin. Tah beras wae mah. Teu ngarti ngarti. Kira wae kitu teh 200.000 krosor. Halah, kan? Mugia tu agan di dieu sin sehat calawasna. Amin. Patungkul stadi isya. Malah tu agar tanya di dan di jalan besok ayah tukang dagang kan. Jangan baik dan usaha tu. Yang udah sok nanawar tu. Tapi mau cepot kan dia jajan lah. Ya beli atau lagi itu mah. Mau dari PCT ke dalam liar kos. Nyamake duit, nyamake daun mah.
paling malam. Alah. Oh, kedah kali artos. Ya, pake duit. Karena itu juga dua artos, nanya usaha, maka duit. Ayo, mahes, ya, yuk. Ah, ya, Abi Magan. Abi Magan terus terang, sirik, Abi Magan. Nah, sirik, kumaha. Sirik, si dawala, kuroso, 200 ribu, ya, Abi, itu. Oh, hayang duit, panete, kita tadi, atuh. Maka kecerdasan awak ya itu, hayang duit, mohon, ah, terpercaya, wah, saya duit lagi, terpercaya. Banyak cair 200 akan, wah, mana 150, lah, copot semua, makan tu, lumayan daripada bukan, oh, naga. Ya hati kena hari ini. Hah? Ya hati kena hari ini. Kuma sial ya kira hati. Ya saya sabi paling ngabantun sekirang. Ya maksudnya naon. Nyakan hati kena namun 150. Kan namun 200. Buaga dipasihan 150. Berarti hati kira 50. Tak ada hati gak berhutang. Gak aku 50. Nah hati jadi gak berhutang gitu. Kek, ayo lu minjem sah, buhun, anu nabut nabi. Nah, abdi nabut tadi serah. 200 tiakan ayah, 150. Tak berarti sakirana 50. Berarti agaknya gak ada hutang, abdi 50. Kek. Eta kadir gendri, bulan? Eta kadir gendri, ya, biar cekap. Bising tadi balikin dulu ya, enggak. Alah, ya sekarang kuhun, jik. Alah, bayar jalan. Assalamualaikum, bos. Waalaikumsalam. Bos, kasbon, bos. Kasbon, bos. Kaspon kumaha kia weh abdi pajal binekan lamun agar kemasihan ke abdi abdi bade bunuh diri di dia eh ulah tak 200 ribu tak hatur thank you selamat tinggal itu weh tena naon hido ikhlas anak-anak semua korang asuh. Kau lah ketekir letik Arjuna, yakin tekanan Arjuna. Thank you.